Tuh, ilikan hulu, nah bener. Ku aing siap benang sia. Anjing! Waduh, emang ini mah geningan. Hei uang, mang. Ampun. Ya, nah oye, nah oye, konyok. Hei uang, mang, hei uang. Amu ha hu ho heng ha hu ho heng waduk koneng kunyuk ta waduk tu anjing waduk ta ambuan ku sia eman ta waduk anjing pi eh uang waduk eh uang eh uang uang siak ku orang bangun teh kunyuk sia apa bohongan aing sia eh uang bae lain urang mah bangun deh siak ku aing bangun sia. Bau. Bau. Alhamdulillah. Ngerakeun, Bro, ngerakeun yo. Era aing euy. Acung eta kebon sakitu. Ah. Teu sapira legana, kuat kagagal. Tuh tingali. Konstantinopel oge numang ribuan tahun kerajaan bisa rul ditembus rul. Nambat kebon Mang Ajung mun sakitu. Itu teu sapira legana. Strategi urang kuat kagagal. Konstantinopel teh di mana? Aduh, aing mentakan sakola, Rul. Manyamana teh nya Konstantinopel di mana? Di Belanda, Rul. Eta teh kerajaan Romawi, nu ribuan tahun, tapi tetap bisa ditembus. Pake strategi nu tadi juga urang. Mabet kebon Mang Ajum. Nuan saeutik. Bet bisa gagal ki aing kudu evaluasi heula ieu mah euy. Coba kunaon bet bisa gagal, Rul? Ima berarti gara-gara mana juga Narul? Cuh. Kang urang ya kan urang apa? Tugasnya ukur mereka dahulu. Mana yang bawa yuk? Itu tertarik tengok. Nah, jadi kak urang ya, urang kanjeng mana? Tuh si Arul. Terus isa nu salah, eh. Mang Ajung, kuat kanyawun. Ya si Wawan ya, nu salah mah. Nah, buat si Wawan. Soalnya si Wawan, lompatan deket sama Mang Ajung. Apaan si Wawan nungguan di? Jero eta dina teh di luar kebon. Naon urang nempo si Wawan lulumpatan deket saung Mang Ajung. Ah, berarti ieu mah si Wawan bener deui. Dah. Ah, urang meunang tingali jagongna. Jagoan kan lulus di Mang Ajung. Diuk mana? Diuk. Gara-gara Saru? Si Wawan. Gara-gara Sayok? Si Wawan. Gara-gara mane, Wan? Gara-gara mane urang jadi kanyahoan ku Mang Ajung? Tulin urang jak lain. Tuh nya teh ngaku. Kali mana maju ka hareup? Diuk. Ka hareup cokorna. Rul, ka tukangan si Wawan, Rul. Eh, naon teh jak? Ya gara-gara nemu. Ampun, ampun, ampun. Gara-gara saya, Om. Si Wawan. Allah cekelang nunggu teh, Rul. Benar. Masuk. Jang. Ih, bijakeun. Allah, budak teh. Oh, dasar ya otang tahun. Duye, tos. Ih, moyo kan. Kok lu siapa? Bawan. Ya, perongsokan teh geus dijual dina karungna teh aya duitan. Ah, beg-beg jeung maneh. Hayu urang jajankeun. Embung. Heh. Aya bae jeung maneh. Ye, geus aya duitan dina karungna. Embung, beg jeung maneh lancip aneh tah tadi. Oh, pok teh itu adina tu lancipna. Ah, beg teh itu anak Pak Otang dasar. Ih, kalau nyebutan. Ye si Wawan mah ulah naik ka tatangkalan ti satu naik tatangkalan bae budak teh. Ngobrol-ngobrol, kita tadi aja. Batasan naik naik, kau tuh budak tuh enggak. Berdak. Kumaha ngalah jagong teh. Temenangnya. Emang. Ya cik ama oke tuh ditun amang di diturek ngalah jagong matu. Pan aneh oyok ya apa tuh jagong amang ditu.
suara ngalasa karung, dua karung. Macung dulu. Atau bisa hayang di udah gua amang hayu di udah gua amang oge. Tak kena mah. Ngantong jauh teuing. Amang sok nyari cangkeng. Itu minta tilu si kiwe yang itu. Tilu itu nggak boleh beting. Karena aja beting. Mang, minta tilu Aduh, mani ancin tilu siki atuh kagok sakarung we. Bisi uwe karungna nyokot heula ditu tuh di saung. Lain kitu mang, lamun tuh kapak sama, wow, urang teh mentak amang da isin era teh. Ieu mah pedah lapar we urang teh. Menang teh mang tilu siki. Anjung atuh mani setik-setik teuing atuh tuh bang tilu siki. Mang, nuhun ya mang, padahal teh. Heeh, sami-sami. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di sampingnya, Mang. Heeh, hek. Tep, atuh nuhun pisannya, ieu Teh Wati sareng Teh Emar si Jajana. Mohon sami-sami Teh Wati. Suur pisan deui. Suur pisan sa ieu mah, Utep. Mohon aja aya rejeki. Alhamdulillah. Utep, mulih ti payeuh nya tehnya. Oh, kitu nyantos atuh, Mangga. Kuatuh nuhun pisannya, Utep nya. Mohon nya. Hay Teh Wati sareng Teh Emar bari ka mana? Sami bade oge. Okay. Oh, mohon atuh ti payeuhnya teh. Ya, mohon ya. Teh pisukan deui nya. Mohon teh. Mar ai emar ieu. Jajan teh seueur-seueur teuing. Da emar mah biasa nage kieu seueur cek Utep nage wios. Nya karunya we Utepna tinggal teh tadi ku emar. Kan hiji ka mameunana da ku emar kabeh meureun artosna. Wios teh cek Utep ge isukan ge aya deui. Untung Utep mager. Berwe pan ujung nama Mang Barnet. Menyahok kieu mah teu kudu lulumpatan. Ikseup-seup kieu ge aya jang dahar sia teh. Rujit maling oge hakan we. Heuh da can asap aing. Bisa mun juga tutung kieu. Apa kata dunia we si Ojak jagong di kebon Mang Barnet. Ah dunia. Aduh urang kalaparan mah angger kan. Dunia mah hirup keneh. Ieu mah sejarah. Ieu teh jagongnya, Jak. Jagong apa? Ning bau gedang. Milakuru. Urang ge Mang Barnet mah teu bisa eun kapelakan teh. Laku. Mangga. Gitu kan rada eces. Seger ngopi wayah kieu. Beng rasa tempuan dan tiba-tiba dengan pima. Eh, Barnet, kata hari pepelakan teh kumaha saraya teh aya. Pepelakan teh alhamdulillah lah aya mah arah lurus teh cara taun kamari teuing. Teu ka arah pisan nya taun kamari. Ka arah taun kamari mah aduh. Alhamdulillah tapi aya mah. Alhamdulillah aya mah arah lurus. Ayeuna atuh elah ngasaan mana jagong teh keur geuhal ga helma. Mun hay. Apa hayang mah tadi dipangalakeun meureunan. Atuh ulin ka kebon ka ditu, da aya meureunan keur ngulub-ngulub bae mangala sorangan ka ditu. Arari ela mah. Kan ela ngadagaan warung ari Mang Barnet. Heeh, ka atuh lah dipangalakeun lah. Ya kitu, pangalakeun. Tinggal ngaku wae bareng. Bang kawara budak teh pake. Ya Allah, aduh, kuat pukul teh balik bang kawara teh budak eta. Karobongan wae budak teh pukul. Teh hari deng kunyuk. Mabah teh sebelah karap aing mah ela, Barnet. Kunaon cenah mah? Ampun tinggalan. Ada datang. Ela, nyeun kopi lah aing. Liur lah, tangkurak lah. Kunaon, adat-adatan gitu. Pusing yuk, ayo digawain ku si Eman. Nah maka digawain ku si Eman kumaha? Nyata kumaha aing pusing, enu nyaduk di kebon aing. Enu nyaduk? Syasuri, syasuri. Enu nyaduk teh kunyuk. Makanya segala nyaduk di kebon segala sahat tuh kera. Nyah, oh pugu aing, negeri. Tayangan ku aing sahaja, mama ku aing digablog kanyawan mah. Tumpen gablog gue atuh mah Ajun. Baleu cai na lah. Eh hanut kene lah. Oh kitu, liur aing mah duh, ampun teh budak, bae mun hungkul. Naon atuh Mang Ajum biasa na ge Mang Ajum mah pedah barudak maling jagung mun teu sampeu. Heh eta oge keur mah anu nyaduk di kebon aing, bodok si Sojak nih. Madok jagung Banet. Yeuh Jum. Barudak teh mata kersepeun. Mau kan jagung dedinya teh naon? Kamari pan urang pangih basarek. Marangokna budak teh cenah da urang maresep cenah mau kanten Mang Ajum teh jadi sok diudag-udag resep diudag-udagna ai diteun urang mah da meureunan tersep da urang mah sok lain sama sok-sok tahu kitu yeuh
sampai aing jejang aing mah keur mah amis hipu lain eta lain. Nya sarua wae atuh da rasa jagong mah kitu-kitu keneh. Ya di bejaan teh. Naon Elesia? Nu sok tahu di sia ge deui. Barudak meresep ku di udag-udagna cenah kitu matak tok sok nemen-nemen ting ka barudak teh da moal matak beak sakebon ieu atuh. Bere we barudak mah. Nya. Keuh sampai aing heula cicing sia mah tong campur lah. Punten. Mangga. Mangga. Biaya cikur. Oh aya aya. Bari sabaraha heut? Cari heula teh. Oh nu. Hayu. Eh sana dieu. Sapara apa teh Bi? Resep nage agung eh hate acan bala aja wios. Wios sesawi. Teh, sabaraha? 50. Abas teh. Cari kalau atuh meni bade ka mana? Pan di bumi nu juser nu masak. Hayu atuh mang. Atos kali teh. Moal kan dinten kamari abtas ngawartosan. Ela teh tuh dah hilap ela teh teu kala-kala ka mana-mana ela mah di warung we. Jadina teh hilap. Hayu atuh amangkin sakandeunan eta. Moal atuh diantos ka sumpinganna. Diraha salametan. Mungkin ungi. Diantos ka sumpinganna. Mungkin ungi bade salametan. Bilisakan tenan jagong di abdi seueur tuh di kebon. Kek jagong urusan aing teh. Bersih ngarek masan jagong mah ka Mang Aju mah. Tesawios. Naon jagong sia macaran jeung hontu nini? Cing wae atuh nini jagong. Eta tong disaruakeun meunah wae sia jagong urang. Mangga di kantan heula. Mangga teh atur nuhun. Nuhun sami-sami bi. Tak saha. Pindahan di Lebak teh ya. Oh, ya aing teh nyaho banget. Kamana we tuh udah di kebon we cicingna teh nya heueun. Oh, nu imah di legok deket Pak RT. Iya, eta dininya. Todang. Iya. Oh. Pak, Allah lah sayang oh ila Allah. Bapak ge nganyuk ieu. Ulah sayang nganyuk. Udah budak atuh diajar nganjuk. Naon sih ngomong naon? Jajan naon tuh dah eueuh naon tuh jajan naon ge. Hehe atuh rek jajan mah jajan naon dah eueuh. Iblak sia bener? Heeh, budak urang. Jang. Ya. Aye mana sok kulina kebon? Aha. Awas ya, buah-buahan waduk di kebon aing. Bener ditanya teh. Awas ya mun wadul. Bener bener. Mana bener henteu? Henteu cenah Pak Tembi ngomong henteu budak. Tuh ilikan lompat. Sioneun ku Mang Aju mah saha budak mana? Udah cenah naon geus molotot nih kitu. Awas ya bodoh sepadulit anak lurah anakku, anak jenderal ku aing nu nyaluk ke kebon aing, ku aing dicangcang ku aing sia. Henteu cenah eta cek budak. Tante awas tong mah meunangkeun budak-budak tebaleng. Budak mana ieu Mang Aju? Budak mana nu teu sieuneun ku Mang Aju? Sing sialan tos sok tahu. Mati. Mati. Sarang Umar tos di mana bade ka mana eta? Tos amang ngajak ieu teh bade Uwi. Bade Uwi. Eta geuningan Uwi jajananna mun seueur kitu. Nya Ti Utep bager nya. Ti Utep. Ini seueur tuh di jajanan. Bager pisan Utep. Ya. Wati teh tadi teh bade Uwi. Mohon. Kenapa mi diantar ku ajak? Sekedah ajak Wati mah dah caket tuh sekedap dige dugi ka bumi. Iya, sekedap dige ku ajak diantarkeun kan lumayan sekedap di ajak diantarkeun dugi ka payeuneun bumi na. Sawios ajak Wati mah nyali rawae mun samisal ajak hoyong nganterkeun mah mendingan deket Emar we Uwi mah. Emar mah Wati. Iya, alim men diantarkeun ku ojaknya Marnya. Hayang dah. Iya pan, Wati Umar mah iya sok jagoan, sok hayang nyarira nya, Marnya wanian Umar mah nya. Teu da sieun Umar mah. Duh, a ojak, Wati teh sok melang mun misalna Mar Uwi nyalira teh. Mending ku ojak diantarkeun dugi ka bumi nanya, Wati mah nitip ka ojak nya. Wati nya nitip nya. Nya biasa teh pami, Wati nitip mah ku ojak diantarkeun Umar. Sawios a ojak. Iya, sawios. Kumaha Wati nanyuhunkeun mah, ku ojak pokana diantarkeun dugi ka Mar bukan nama demi Wati. Ini bagur pisan ah ojak teh. Tapi bener we Utep bagur teh ngalah ka ojak. Bener pisan. Bener pisan Utep bagur diajakeun ku ojak. Mar sawios. Iya. Satunya dianterkeun ku ojaknya. Ku ojak. Yang satu ojak nitipnya Marnya. Tapi bade teh bayunnya Mar. Ojak atuh nuhun nya. Sami-sami. Ojak. Kamu di nyangkeun. Ayo ojak.
Kita mau ke kapengker, Mak. Ajak masuk mancing sumpit di larian. Aing kapikir kunaon barudak maok wae sampe aing jagong aing nya. Padahal si Omo melak, si Tatang melak, si Barnet melak. Kunaon kebon aing wae nu dipaokan teh. Aing heran teh bisa pikir. Apa bener gitu omongan si Barnet teh? Barudak meresep ku di udak-udak na cenah gitu matak tok sok nemen-nemen ting ke barudak teh da moal matak beak sakebon ieu atuh bere we barudak mah nya sigana mah bener aing teh nemen teuing ka barudak. Gusti Hampura. Itu selanjutnya. Pokoknya sampai jumpa di episode berikutnya.